Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nyanggakeun pidangan dongeng Sirem jeung Japati. Wilujeng ngadangukeun. Aya sirem rek nginum di sisi walungan. Keur ngarayap ka handap manehna ti soledad. Pluk rag-rag kana cai. Hadena caina rada ngeuyeumbeul lebah dinya mah. Tapi keukeuh bae ari ngojay ka sisi mah teu bisaeun. Sirem gegerawan. Ulung. Ieu kuring rek tikarelep. Ulungan. Kabeneran aya Japati keur cindeten dina dahan kai anu nyodor ka luhureun cai. Kadengeun aya sirem gegerowan menta tulu. Barang ngareret ka handap. Katenjoeun sirem keur kokosehan. Japati karunyangan. Geleber, hiber, bari ngegel daun salambar. Song diasongkeun daun teh ka hareupeun sirem. Sirem tuluy muntang kana daun. Daun ku Japati dibawa ka darat. Sok digolerkeun kana taneuh. Sirem pohara nganuhunkeun anak ka Japati anu geus ngaleupaskeun manehanana dina bahaya. Dina hiji mangsa Japati teh cindeten deui dina dahan kai anu nyodor ka walungan teh. Sirem anu baheula ditulungan ku manehna oge kabeneran aya di handapeun tangkal. Harita ti kajauhan aya paninggaran nyampeurkeun leumpangna ke katayepan. Teu talangke deui. Buru-buru sirem nyampeurkeun Japati bari ngaharewos ka manehna. Japati, buru-buru geura hebar. Tuh aya paninggaran keur ngintip. Paninggaran geus ngawengkang bedielna. Tapi Japati kaburu geleber hiber. Isukna Japati papanggih deui jeung sirem. Ceuk Japati. Nuhun pisan sakadang sirem. Kuring geus ditulungan ku anjeun. Leupas tina balai. Jawab sirem. Eta mah kapanan kewajiban sarerea. Nulungan batur anu rek meunang cilaka. Eta wajib. Komo ieu mah kuring ayeuna hirup keneh teh lantaran geus ditulungan ku sampean. Tah kitu lalakon sirem jeung Japati anu akur jeung silih tulungan. Aya sisindirana kieu ya. Itu lain lang-layangan. Manuk heulang puputeran. Hirup teh henteu sorangan. Kudu daek silih tulung. Sakitu dongeng Sirem jeung Japati. Simkuring sejak amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.